Perbrakan di Larap Genana, pembatasan sosial berskala besar atau PSBB Sajo Barat di Kota Sukabumi masih dipapaisan ku warga anu narumpak motor anu boncengan tapi beda alamat. Kukituna eta oknum warga teh kapaksa diturunkeun petugas turi peridih keur numpak kendaraan umum. Dina poe munggaran di Larap Genana PSBB di Kota Sukabumi, petugas gabungan kepolisian, Satpol PP, Dinas Perhubungan jeung instansi pamarentahan sejena nyorang pamariksaan kendaraan di checkpoint Jalan Ahmad Yani, Kota Sukabumi. Dina amprona petugas masih nangenan rea warga anu numpak motor anu boncengan tapi beda alamat panganjerkanana, satu tas kartu identitasna dipariksa ku petugas. Kukituna eta oknum warga anu dibonceng teh dipaksa turun turta nuluykeun lalampahanana ngagunakeun angkutan umum. Samalah sawatara oknum warga anu numpak mobil ge katohian teu ngalarapkeun jaga jarak anu antukna disina pindah ka korsi tukang. Horeng jeung lengan PSBB di Kota Sukabumi teh tacan dipikanyaho ku warga kalawan gembleng. Pangna kitu sajumlahing oknum warga anu ngarempak aturan ngangles tacan mikanyaho ngeunaan dilarapkeunana PSBB di Kota Sukabumi. Wali Kota Sukabumi Ahmad Fahmi ngebrehkeun sawatara jalan bakal dilarapkeun rekayasa patali marga sarta panutupan akses keur ngurangan kagiatan warga di saluareun imah salila prak-prakan PSBB di Paju. Sokomo jam operasional sakumna tempat belanja ge bakal diwatesanan keur nyinglar gegekna warga sarta kendaraan. Kan adalah intinya bagaimana terjadi pengurangan pergerakan masyarakat, khususnya di titik-titik di lokasi yang kita anggap sangat rawan. Sosialisasi sudah dilakukan, bahkan di kawasan ini dan beberapa kawasan lain sudah sejak satu pekan yang lalu kita lakukan. Mungkin saja ada warga masyarakat yang memang belum mendapatkan informasi itu. Tetapi insya Allah secara bertahap selama 14 hari ini terus akan kita informasikan kepada seluruh warga masyarakat. Pamarentah miharep warga salawasna tuhu kana aturan pamarentah salila mangsa PSBB dilakonan di sakuliah Sukabumi. Eta hal teh disorang keur megatkeun sumebarna COVID-19 di Kota Sukabumi. Budi Setiawan, Bandung TV.